Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Ayyuhal hadirun ittaqullah haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Allahu waliyul ladzina amanu yukhrijuhum minadh dhulumati ilan nur wal ladzina kafaru awliya'uhumut taghut yukhrijunahum minan nuri iladh dhulumat. Wa qala Allah ta'ala fil Qur'anil azim. Ya ayyuhan nabi inna arsalnaka syahidan wa mubashiran wa nadhira wa da'iyan ilallah bi'idhnih wa sirajam munira. Al-ayah. Di alam dunia teh aya dua pasukan. Aya pasukan Allah, aya pasukan setan. Dua nana digarawe berang peting meakeun tanaga. Pasukan Allah disarengan ku rahmat jeung barokah Allah, beak dengkak ngagiring-giring jelema tinu poek sina kanu caang. Tina teu iman sina jadi iman. Tina teu Islam sina jadi Islam. Tina musyrik sina jadi tauhid. Tina goreng akhlak sina jadi sae akhlak. Beak dengkak berang peuting dilakukeun ti kawit Nabi Adam dugi ka zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ti zaman Rasulullah dugi ka dinten ieu, ti dinten ieu dugi ka kiamah nu bakal datang. Pasukan Allah moal eureun rek ngagiring-giring jelema dicitak unggal poe sina jaradi abdina Allah anu soleh, anu takwa, anu sanggup ngemban amanat Allah pikeun ngalajengkeun tugas risalah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi teu eleh lengkah pasukan setan ge beak dengkak unggal poe meakeun tanaga dana jeung daya ngagiring-giring jelema tinu caang sina kanu poek. Geus iman dibedolan deui ku pasukan setan sina jadi teu iman. Geus Islam dibedolan deui ku pasukan setan sina jadi teu Islam. Geus tauhid dikeleketek deui ku pasukan setan sina musyrik. Geus alus akhlakna dibedolan deui ku pasukan setan sina goreng akhlakna. Kok bedol-bedol ayat Qur'ana tadi kusim kuring dibaca Allahu waliyul ladzina amanu yukhrijuhum minadz zulumati ilan nur. Dibedolan ibu tinu poek teh sina kanu caang, tina kufur sina iman, tina musyrik sina tauhid, tina teu Islam sina Islam. Tapi teu daekeun wae kumpul, teu daekeun wae anggeus pagawean da pasukan setan ge beak dengkak ngabedolan jelema tina iman sina jadi teu iman, tina tauhid sina jadi musyrik. Walladzina kafaru awliya'uhumut taghut yukhrijunahum minan nuri ilal zulumat. Dibedolan deui tinu caang sina kanu poek. Kasarna mah umat Islam ti zaman baheula dugi kadanget kiwari beak dengkak rek ngadidik anak jeung incu baraya jeung tatangga sina jadi manusia nu daekeun ngabdi ka Allah
sina daek kumereb ka Allah, sina daek bubujang ka Allah, teu daekeun wae kumpul. Da teu oleh dibedolan wae ku abdi setan, ku pasukan setan. Kasimkuring eta teh aya nu naros. Tabligh teh geus lila, dakwah teh geus lami, ngagiring-giring jelema sina jaradi abdi Allah, sina ngabdi ka Allah, sina kumaula ka Gusti Allah teh. Tapi teu daekeun wae jadi kabeh. Nu jadi masalah nama nu bieu teh ceuk nu nanya naon sababna, kusim kuring dijawab ku ayat nu bieu. Lain kiai jeung santri nu teu digawe, lain ajengan nu teu gogorowokan. Unggal poe, unggal beurang, unggal peuting digeroan jelema tinu poek sina kanu caang. Tapi geus kumpul di nu caang teh lumpat deui we kanu poe. Geus iman Islam teh pantes saeutik nu ngecageun agama Islam. Sakali deui nu jadi sabab pokona mah pabedol-bedol antara bener jeung salah, antara nu iman jeung nu teu iman. Model di bumi ibu bade ngesian bak atawa rek ngesian gentong teh teu daekeun pinuh. Sabab nini tepi ka batuk ngesian gentong, tapi gentong teu daekeun pinuh, da aki-aki ge tepi ka bongkok ngabolongan gentong. Anak incu urang dididik sina jadi abdi Allah ku kiai, ku santri, ku ustad, ku ulama, ku zuama jeung ku ajengan, katut ku ibu ramana teu daekeun jadinyaan budak urang teh. Da ku setan ge dibedolan malah dicontohan sina jadi abdina setan. Model dina dongeng aya jelema anu boga pamajikan dua anu nyanung. Kade ulah kasinggungnya, da ieu mah conto. Da simkuring mah tara kasinggung ku conto. Kajaba ari sarua jeung nu dicontohkeun mah. Lalaki boga pamajikan dua. Nu kolot jeung nu ngora teh sarua nyaahna ka salaki teh. Nu ngora cinta ka salaki, nu kolot ge cinta ka salaki. Tapi lamun cara mika cintana teu monok mah, teu manunggal, teu hiji, moal jadi kauntungan keur salaki. Model ibu nyaah ka anak mere es bonbon unggal isuk-isuk, ari bapa mah nyaah ka anak teh ngagoengkeun ceulikna unggal isuk-isuk, moal bager ta anak teh. Sabab teu sarua mika nyaahna, teu sarua cara ngadidikna. Tanu nyandung ge nya kitu, nu ngora nyaah, nu kolot nyaah, ngan beda cara mika nyaahna. Tungtungna lain untung keur salaki tapi jadi rugi. Giridik we salakina teh kilir ka nu ngora. Ceuk nu ngora bapana peupeuriheun umur eueuh dagangan. Cing atuh da ayeuna mah abad modern. Di toko loba semir meuli sablek mah ka ditu. Eta buuk teh ulah carambang teuing pinuh kuno bodas pulas ka ditu da ayeuna mah usumna. Kuring besok era ari babarengan resepsi bareng jeung salaki sirah pinuh ku huis. Eta teh nyaah nu ngora teh ka salaki, sieun salaki dihina batur. Umacek salakina teu deuk teuing. Kami masa kieu buktina bogoh ku sakieu heug teu bogoh mangsa bodoh. Reup we sare. Kapan ari nu boga pamajikan dua mah ulah loba dedengean kudu torek kudu lolong bejana. Keur sare keur nyegrek kerek ceuk pamajikan nu ngora aki-aki teu beunang dipikanya. Pamajikan menitah kitu teh nyaah. Jelema teu beunang dipikanya mah kudu diperkosa ku aing. Kitu ceuk nu ngora. Motivasi namanya nawaitu nama cinta. Keur kerek salaki jedud we huisna didudutan. Ceuk pikirna peubeurieun di semir mung halik sia ku aing urang carangan nu bodasna. Naon cing tujuanana? Ngarah salaki ka tempo siga budak ngora lamun huisna eueuh jebrud didudut huisna. Can anggeus kabeh kaburu hudang.
atuh kapan molotot naon sia ngadudutan huis aing kawasna pamajikanana kungsi sakola di Fakultas Hukum di Uninus di dieu ngajawabna advokatis da kami mah teu ngadudutan bu kami mah teu ngadudutan bu ngalak tutu ngan pedah buuk kadudut model baheula aya aki-aki keur kawin bobogohan jeung me digenggeurkeun ku budak angon nanggeus beak awewe aki make bobogohan jeung me cek aki-aki da teu salah aki salah me we aki keur kiih bari nangtung me mundur eta teh advokatis nutupan goreng ku hade balik we atuh salaki teh kanu kolot nu kolot kaget nah ieu bapak barudak ti dieu mah pinuh ku huis buuk teh ari ayeuna huisna jadi carang buah-buah disemir beberenjen beger deui curiga anu kolot barang ditegor teu rumasa da puguh teu disemir geuning eta buuk atuh betinggal nu hideungna teu dibejakeun lalakonna sabab ieu teh pagawean nu ngora mun dibejakeun pan pipaseaeun sare keur nyegrek-gerek ceuk nu kolot aki-aki kaseueuh pamajikan dua masih keneh rurat reret deui eta teu rumasa buuk geus bodas make disemir segala rupa jelema kaseueuh mah ku aing kudu diperkosa jedud we buuk nu hideungna didudutan ku nu kolot motivasina teh sae pisan nawaituna teh alus pisan nyaah ka salaki naon maksudna lamun didudutan nu hideungna bakal temong huis nu bodasna di mana temong nu bodasna jelas salaki teh aki-aki pisan di mana salaki kadeuleu aki-akina pasti nu ngora bakal mungeun di mana nu ngora mung pasti salaki bakal jadi milik sorangan tungtungna boro-boro jadi untung keur salaki tungtungna boro-boro jadi untung keur salaki dipikanya aku duaan kuno ngora didudut huisna kuno kolot didudut nu hideungna pan pahili jeung kalapa menang mesek kawasna kitu ngadidik putra putu urang dina danget kiwari kawasna kitu dina nyebarkeun agama zaman ayeuna dedereg-degan ngaji beurang jeung peuting eueuh eureuna tapi siga teu pati aya tapakna bangsat anger ngabangsatna nu koret anger koretna garong anger ngajagona nu ngahina agama anger ngahinana naon kinten-kintenna lain teu kaharti kana keterangan lain teu nyaho kana agungna Islam tapi nu jelas mah pabedol-bedol teuing antara pasukan setan jeung pasukan Allah setan ge nyaahkeun ka jelema ngan cara mika nyaahna teh ngajakan jelema supaya tijongklok kana neraka pikeun maturan manehanana manusia nu iman nu Islam nu jadi pasukan Allah ngabedolan jelema dasarna nyaah sina babarengan menang kariduan Allah di dunia jeung di akhirat tungtung nama hasil urang ngadidik umat teh siga teu pati aya tapakna kitu tinjauan lahiriahna kumargi sakitu hadirin kaum muslimin sadayana bulan puasa ayeuna simkuring ngaraos bingah bulan puasa ayeuna pesantren kilat di mana-mana termasuk di kampus di dieu diayakeun pesantren kilat sok sanaos anu masantrenna teh eukeur masa kedeung katurug-turug budak sajengkal ulah alit manah justru eta pisan kira-kira anu bakal neruskeun agama Allah terharu muga-muga we sing saroleh sadayana terharu sim kuring nalika tadi nyoplokeun atribut tina dada murang kali putri ibu anu umurna karek 6 atau 5 tahun jelas ibu terek ngalaksanakeun parentah Rasul teh pancek Rasul Allah budak kudu diajar salat teh ti mimiti umur dihandap keneh malah umur 7 tahun mah kudu geus dikerasan diajak salat malah umur 10 tahun mun budak candaikeun salat eta teh pertanda indung bapana geus kalengitan wibawa dipayeuneun anakna kapaksa eta wibawa teh kudu ditingkatkeun deui cokot nyere ceuk Rasul cepret meusan mah sampeanana ngarah budak sieuneun ku indung bapa terus diajak salat
padahal urang dugi ka ieu waktos can ngajaran pan nyepret anak nu can baekeun salat ari masalah nama lain terang kana parentah Rasul kudu dicepret ngan nyaeta teu datam yang meulit kabitis piraku budak umur 7 tahun nu can salat kudu dirangket da akina ge 60 tahun pan can sakali-kali acan salat tek di kumaha sakali deui sim kuring bingah muga-muga ieu lembaga sing jadi lembaga nu nyitak manusia nu jadi abdina Allah sanajan karasa hesena nyitak jelema sina jadi abdi Allah manusia nu daek kumereb ngabdi ngabakti ka Maha Suci hese karasa alasan lahiriahna nu tadi kusim kuring disebut ari hakikat nama Allah we meureun can pati ngidina tah atuh urang ayeuna kudu kagungan sikep kedah kumaha carana supaya leuwih gampang dina nying hareupan seubeuh putu urang sina jara di abdina Allah da ari loloba mah can daekeun jadi abdina Allah teh lain embung jadi manusia nu mulia ngan loloba mah teu nyahoeun we teu nyahoeun mulyana jadi abdi Allah di mana teu nyaho kana kamuliaanna pan teu kabita di mana teu kabita pan teu hayang nurutan jelema teu kabita mah boro-boro hayang nurutan dititah ge asa disiksa kumargi sakitu urang ayeuna anu jadi sepuh nama urang kali boga kewajiban dina raraga nyitak anak incu sina jadi abdi Allah teh hayu ti ayeuna pisan urang tembong-tembong ciri na abdi Allah pan abdi Allah teh boga ciri nu mandiri urang tembong-tembong di antara ciri abdi Allah anu mulia teh ibadah we pada pokok nama tadina danget kiwari mah ibadah teh wajib di tembong-tembong cek nu nanya ka sim kuring pagojali lain ibadah mah kudu nyumput ulah di tembong-tembong tu sim kuring dibaler dina danget kiwari mah wajib di tembong-tembong tembong-tembong ayeuna cenah ngarah naon make di tembong-tembong cek sim kuring aya dua maksud nu kahiji watir ku anak incu dak mungeunana jadi abdi Allah teh lain teh yang mulia ngan teu kabitaeun pangna teu kabita teu nyahueun tadi tembong-tembong cirina abdi Allah teh ngarah nyahueun di mana geus nyaho ngarah kabita di mana geus kabita sugan we nurutan ngarah naon cing maksud nu kadua mah cirina abdi Allah di tembong-tembong teh ngarah naon cing ngarah umat Islam aya hargaan aya ajen beh dituna dihargaan ku Allah Rabbul Alamin beh dina dihargaan ku papada umat Islam deui boro-boro umat Islam deui cacak jelema nu can nyahueun Islam oge malah nu ngeweun kana Islam mutlak bakal ngahargaan umat Islam lamun umat Islam katembong cirina sabab sagala perkara di alam dunya bakal aya harga sote lamun aya cirina aya ciri aya harga leungit ciri leungit harga ciri teh identitas bahasa dengan nama sakali deui ibu khususna ibadah urang salaku umat Islam nu jadi abdina Allah teh temong-temong ayeuna ta ayeuna di dieu di masjid nu agung seperti kieu ngahaja ditemongkeun tita tadi naon teh ngemban maksad nu tadi teh nu kahiji ngarah nyahueun anak incu urang kitu geuning agungna abdi Allah teh di mana geus nyaho sugan kabita di mana geus kabita sugan nurutan nu kadua mah maksudna teh ngarah urang salaku abdina Allah aya hargaan sabab sagala perkara di alam dunya bakal aya harga teh lamun aya cirina bijil ciri bijil harga leungit ciri leungit harga bisi pajar bohong urang buktikeun ku sim kuring awewe bakal dihargaan ku lalaki lamun awewe boga ciri ka awewean leumpangna siga awewe teu gublag-gublig deing siga jurig seurina siga seuri awewe teu cukukak cikikik teuing siga kunti ngadeuketan nu tas ngajuru sorakna siga awewe tegogorowokan teuing siga nu pidato tapi teu luwai leuwih teuing siga nu tas hudang muriang siga awewe lemah gemulai sorakna teh empuk halimpu
sayup-sayup terdengar serak-serak basah. Ngeunah kadengena ku ceuli. Ulah alit manah lamun kitu. Pasti dihargaan ku lalaki sabab lalaki butuh sate ku awewe nu boga ciri ka awewean. Leungit we ciri awewena kajeun nganggo wedak, nganggo make up 2 jengkal kanelna, lalaki teu butuh ku awewe nu leungit ciri ka awewean. Lalaki boga identitas, boga ciri nu mandiri, lalaki oge bakal dihargaan ku awewe. Lamun lalaki boga identitas, boga ciri nu mandiri pikeun lalaki. Leumpangna siga lalaki, buukna siga lalaki, gondok lakina nonjol siga lalaki, sorakna badag siga lalaki, uratna ranteng siga lalaki, cekatan pikiranana siga lalaki, tanggung jawabna siga lalaki. Ulah alit manah ya? Kajen teuing bapak teu bisa mere nafkah ka pamajikan mulan malen, teu mere balanya, ulah leutik hate, moal diunghak ku pamajikan. Pasti dihargaan ku pamajikan sabab awewe butuh sote ku lalaki nu boga ciri kalalakian. Malah pamajikan bakal ngupahan ka salaki sing sabar bapana tong ngarasula teuing urang keur ragrag dagang keur teu jadi tani wayahna keun da keur aya ge geuningan teu kusaha ditarima na rezeki teh pan kami nu narimana ayeuna keur eueuh sing sabar urang laporan we ka nu Maha Suci. Awewe nu bakal mere semangat kalalaki dihargaan ku awewe. Budak ngora mutlak bakal dihargaan ku aki-aki. Lamun budak ngora boga ciri kangoraan. Naon cirina? Unggal poe dengdek ceulina ngadengikeun katerangan jeung pangalaman teu jadi kolot. Nu alusna rek dicokot, nu gorengna rek ditunda. Ulah alit manah? Dug hulupet nyawa kolot ngala rizki moal boa iwal tikeur anak. Hayang ngahargaan anak nu boga ciri kangoraan. Aki-aki oge bakal dihargaan ku budak ngora lamun aki-aki boga ciri ka aki-akian. Naon cirina? Leuleus jujur liat tali, landung aisan jembar pangampura, bari teu eureun-eureun nembongkeun pangalaman anu mulia kanu jadi budak. Kanu jadi anak. Ulah leutik ati sakiceupna sakecapna aki-aki bakal diperhatikeun ku budak ngora. Leungit we ciri kakolotanana pidato 7 mulut moal aya hargaan teu hayang teuing budak ngora ngahargaan ka aki-aki nu leungit ciri kakolotanana. Tebih-tebih simkuring we. Awon-awon bae mapan ieu teh kiai mubalik oge bakal aya hargana dipayuneun umat pada umumna, dipayuneun nu awam pada khususna, bakal dihargaan. Lamun kiai, lamun santri, lamun mubalik boga ciri kamubaligan, boga ciri kasantrian. Naon cirina? Kajeun sakeprul boga ilmu, bari tingkah lakuna teu loba teuing sarekeun Allah. Ulah alit manah mutlak kiai nu seperti kitu bakal dihargaan ku nu bodoh. Da teu kedah parbut pangimaman, teu kudu paburu-buru jeung parontok-rontok kana pangaruh. Tembongkeun we ciri kakiaianana. Bakal berbondong-bondong jelema bodoh ngudag-ngudag kiai nu boga ciri kakiaian. Ta ieu ka calon-calon kiai santri. Engke bisi diparengkeun jadi kiai tong parontok-rontok parbut kana pangimaman. Entong make jeung parontok-rontok parbut kana martabat jeung wibawa entong tembongkeun we ciri leungit we ciri kakiaianana 7 mulut apruk-aprukan tableg ka ditu ka dieu pidato moal didenge sabab umat teu butuheun ku kiai nu leungit ciri kakiaianana. Lamun nu bodoh boga ciri kabodohan naon cirina? Nu bodoh oge bakal dihargaan ku nu boga ilmu. Lamun nu bodoh boga ciri kabodohan naon cirina? Alewoh getol tatanya. Ulah leutik ati mutlak bakal dihargaan ku nu pinter. Sabab nu pinter bakal ngahargaan ka nu bodoh nu boga ciri kabodohan. Leungit we ciri bodohna. Ilmu teu pati aya nanyakeun embung ngala teu pati daek dek mikeun ilmu ka batur eueuh bikeunana nanyakeun ka nu ngarti teu pati hayang da sirah ngabukahan unggal poe.
teu boga ilmu tapi pura-pura boga ilmu. Wayahna boro-boro kudu pinter, kudu bodoh deui ge moal dihargaan. Sabab nu pinter jeung nu bodoh deui teu butuh kudu bodoh nu leungit ciri kabodohanana. Jauh-jauh teuing tarasi segede kieu ye segede duit bengol tarasi aya hargaan. Di pasar Kiara Condong 100 perak. Naon sababna tarasi make aya hargaan? Sabab tarasi boga ciri ka tarasian. Naon cirina? Bau cirina. Aya bauna, aya cirina, aya hargana. Leungit bauna, leungit ciri, leungit harga. Saha jelemana nu daek dibere tarasi eueuh cirian. Ieu tarasi kop tah satreuk ngan eueuh cirina. Eueuh bauan, teu hayang teuing. Dijieun bata lain kuduna dipake ngabendung cai piraku teu bedah disebut tarasi eueuh bauna. Dipake meledog anjing edan ge moal nyerieun da pungul bije. Teu hayang teuing ka heurin-heurin ieu mah. Butuh soteh ku tarasi nu boga ciri katarasian. Umat Islam nu jadi abdi Allah pada umumna bakal aya hargaan. Beh dituna dihargaan ku Allah sakerteg atina didang. Beh dieuna dihargaan ku papada manusia abdi Allah. Malah ku musuhna Allah ge bakal dipika segan. Lamun umat Islam abdi Allah boga ciri kaislaman. Dagangna dagang Islam, tanina tani Islam, imah tanggana imah tangga Islam, bergaulna bergaul Islam. Ulah alit mana cacing bakal sieun ku manusia nu boga ciri kamanusiaan. Manusia deui bakal sieun beh dituna beh dieuna bakal ngahargaan ku manusia nu boga ciri kamanusiaan anu mulia, khususna manusia nu jadi abdina Allah Ta'ala. Kumargi sakitu kawasna teu salah-salah teuing lamun simkuring ngajak karasa hesena ngadidik anak sina jadi abdi Allah dina danget kiwari, karasa hesena ngajak baraya jeung tatangga sina jadi abdi Allah dina danget kiwari. Taya kajaba iwalti urang sing caringcing pageuh kancing hayu urang temong-temong cirina abdi Allah. Simkuring kapun bojo dirompok dugi ka kiwari mah dihargaan. Malih pun bojo mamun dina listrik mah listrik lampu 5 watt metetet. Tapi ku simkuring dihargaan setengah kebek. Naon sababna? Atuh da manehanana mani siga awewe pisan sagalana. Katembong cirina siga awewe we ibu sagalana ge. Dilumpang tepi ka sare, tepi ka barang dahar, tepi ka ngomong teh awewe kumaha atuh? Salaki datang disampurkeun tepi ka panto, dek init dianterkeun tepi ka panto. Udang tara kapiheulaan ku salaki meunang ngadidik da dididik ku simkuring. Dipanggil sawaktu-waktu, malah make keras sekali waktu. Ka dieu simkuring. Ka inung budak. Kami teh ulah capek nanggung jawabkeun maneh teh di alam dunya kudu ngimahan, kudu makean, kudu maraban, di akhirat dijongklok kana neraka. Ka dieu diuk cenah bade naon Pak? Urang nurutan Siti Aisyah. Turutan ku anjeun. Cenah mah abdi rek nurutan Siti Aisyah ngan bapa we kudu siga Kangjeng Nabi. Da Siti Aisyah mah teu boga salaki ka Firaun gitu. Teh kami rek berusaha siga Kangjeng Nabi, maneh kudu berusaha siga Siti Aisyah. Cenah kumaha ari Siti Aisyah? Cek simkuring Siti Aisyah teh umul mukminin, indung jelemana nu mukmin, indungna jelema nu mukmin, tingkah lakuna estuning eueuh cawadeun. Naon cing kira-kira? Pan Nabi matra kulem, manahna mah wa qalbuhu lam yanam bal ainu qad nasar. Manahna mah terus walki-talkina kontak jeung Allah. Ari kulem, ari socana mah nya nunutan we cara manusia dan Nabi ge manusia. Ngan hate teu paeh. Beda jeung urang, pan urang mah ari mata buncelik ngan hate peureum. Molotot teh keur ngaji teh kieu. Kaharti hartos naon teuing. Dati balik cara peda. Nabi mah soca peureum hate hirup. Urang mah panon buncelik hate modal. Nah make kitu cara ngadidikna, cara nitahna. Kapan naon cing Nabi pangna nitah ngageingkeun ka garwana.
Maksudna mah ngadidik pamajikan supaya hudang leuwih ti heula. Nah make kitu cara ngadidikna, cara nitahna. Kapan awewe sensitif, perasaanna lemes, di mana kasinggung sok ngajerete. Lamun kieu mah cik sia teh hudang teh atuh tengah peuting. Wah, benu istri mah. Kumaha tuh dibere tugas, geuingkeun kami Aisyah. Kumaha ceuk Siti Aisyah? Insyaallah ya Rasulullah, saha nu payun urang silih geuingkeun we. Aduh aya ku gining gitunya. Mun ayeuna aya awewe kalangkangna we nu siga kitu. Kawasna hargana ratusan juta. Sawanten anu halimpu ti umul mukminin nu geulis lahir batin. Parejat Siti Aisyah buka. Dugahkeun Kangjeng Nabi. Beja nama ngagugahkeun Rasul teh ku adzan kana cepil Rasul. Geulis lahir batin. Sawanten anu halimpu ti umul mukminin nu geulis lahir batin teh ibu ngagugahkeun caroge Rasulullah junjunan alam mata holangna jelema digugahkeun ku nu geulis lahir batin kayung-yunnya. Diterapkeun di imah tangga. As-salatu khairum minan naum. Cepat Nabi ngajawab, labbaik. Korejat gugah dati tadi ge teu kulem. Tak kusim kuring diterapkeun di imah tangga, dicoba nikmat karasa. Sim kuring pura-pura sare we cicing. Anak mangan hiji-hijina heug awewe. Atuh korejat manehna hudang. Cek sim kuring keun beka mana si eta urang antos. Teh ditumpuk pahamna teh. Ulah Terus ngageuingkeun anakna, dapun anak mangan hiji-hijina heug awewe. Udang gelis udang. Malum budak pandek waceak. Dek waceak teh ditungkup bahamna teh. Ulah ngagorowok gelis. Bapak urang paparin kesempatan sina kulem 5 menit deui mah hawatos. Gugah yuk urang ka jamar. Ditungtun anak ku leungeun kenca. Leungeun katuhu ruul rawel kana segala rupa dicokot kaos seuseheun. Aya anuk dicokot. Dijingjing dirawuk ku leungeun katuhu. Nyesa keneh inung leungeun jeung curug dipake nyokot korek api. Rimil leungeun katuhu teh. Nu kenca nungtun anak leungeun katuhu mawa seuseheun jeung mawa korek api. Jadi sakali ini teh sagala kabawa. Manajemen leungeunna teh. Paket mutakeun pantok lalaunan. Gebrus kacai budak di mandian seuseheun dikana emerkeun kecrek korek api gur kompor. Budak geus anggeus kakara dianukan terus diwedakan lipstik dipake semprot ku minyak kerap make mukena. Pantes budak umur 7 tahun mah ibu di mukenaan teh ngeblenong di dieu teh heug direndaan mukenana. Geulis budak teh. Panon bentes hideungna bodas ka ciri bodasna pan panon budak 7 tahun mah datan aya dosaan nya. Beda jeung mata indungna pan siga katumiri nu indungna mah. Tepat tahajud akhir we setengah 4. Kakara dibawa ke kamar budak sok diamparkeun sajadah pok tugas pek nu geulis geura netepan di dieu netepan tahajud akhir we setengah 4 cong budak kusim kuring dipeletetan ti katebihan tina kasur pura-pura sare sim kuring aduh teu kuat nempopun anak umur 7 tahun keur diajar salat inungna luncat ka cai ngejebur mani terus dianuk dangdan diwedak sapantesna rap mukena di minyak sengitan amparkeun sajadah gigireun anakna cong salat tahajud akhir teh manusia zaman kiwari lain salat tebuh 2 geus beres salat nyokot Quran tina luhur lomari bray hareupeun anakna kusim kuring diantep pek si adek tepi ka mana bray mapatahan ngejah ka anakna bari sorakna rada ditarikeun alif jabar a alif jri naon maksudna 2 maksudna hiji ngarah jelas ku ceuli anak kadenge nu kadua sugan we salaki hudangna teh ku maca Quran. Nah kakara sim kuring boga pikir ayeuna aing waktuna hudang korejat hudang ngaleos ka cai paling henteu dina hate bijil ceuk hate era aing ku anak jeung ku pamajikan ari manehna marani ari aing henteu gejebur mani. Kakara era ari anak jeung pamajikan diganti baju disebrot ku minyak sengit ari aing make kaos kucel diganti. Era anak jeung pamajikan make salat ari aing henteu cong salat tahajud. Beres salat gorowok adan di masjid. Ceuk sim kuring geus beres adan babarengan ngadua. Kakara ditugaskeun luar biasa. Kapun bojo pekku adan. Perasaan bumi jeung langit teh cobian ku bapak dipangadankeun ku pamajikan di kamar ngariung jeung anak. Allahu akbar Allahu akbar. Jadi geulis pamajikan. Luar biasa nikmat. Perasaan bumi jeung langit teh asa nu sorangan. Halimpu karasana jeung kadengena sora pamajikan.
ngadadak jadi geulis pamajikan itu sih ganyak celakan ka dieu teh ditempo ku simkuring bari di temalan adana asyhadu an la ilaha illallah asyhadu an la ilaha illallah geulis ngadadak irung anu demai teh kontan ngajangkungan beres adan kakara ngadua babarengan Allahumma rabba hadhihi da'wati tammat jeung saterusna geus beres ngadua kakara salat masing-masing qobla subuh beres salat qobla subuh kakara budak nu umur 7 tahun teh nu satepak ditoel ku simkuring nu geulis gerak komat Masya Allah tabarakallah dipangadankeun ku pamajikan geus karasa ngeunahna ayeuna dipangkomatkeun kudu jadi anak luar biasa nikmatna luar biasa nu nafasna ponok keneh nu ngomongna cadel keneh nu can wajib salat teh nangtung qad qamatis shalah lamun kongang hayang ngoceak maratan langit nikmat kakara nangtung tiluan simkuring imam pamajikan di belah katuhu anak di belah kenca Allahu Akbar karasa agungna Allah karasa paingannya diterangkeun dina hadis nalika Rasulullah teu damang harita rek salat berjamaah neangan imam ceuk Kangjeng Nabi urang ku Abu Bakar we imam teh atuh Aisyah diwagel ku Siti Aisyah entong ku Abu Bakar entong ku bapak imam teh naon sababna Aisyah tara bentes babacaanana nama ke tara bentes kapan eta sok ngemeng ku cisoca dina pangambungna sabab Sayyidina Abu Bakar mah di mana takbir teh Allahu Akbar ngabrebei cisocana bijil kabeh tadi cobaan ke simkuring encad tepi ka Abu Bakar mah karasa Allahu Akbar karasa agungna Allah cimata bijil bibir mah ngocoblak maca Fatihah hate kontak jeung nu maha suci alhamdulillahirabbil alamin ceuk bibir ati ngomong ka Allah nun Gusti dipengkeun jisim abdi pun bojo jeung pun anak hayang sasarengan dugi ka poe kiamah ngadeuheus ka Gusti dibarengan ku kariduan Gusti mugi-mugi hidayah nu pawartos dipaparinkeun ka jisim abdi ka pun bojo jeung ka pun anak ulah dicabut deui nikmat Gusti abdi bareng ruku jeung sujud sareng pun anak ruk'an sujada yabtaghuna fadlan minallahi wa ridwana dek mudag-mudag kariduan Allah ruku bareng sujud bareng tahiyat bareng salam bareng kakara ngadua diaminan kuduaan cek simkuring Rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama cek pamajikan jeung cek anak di tukang amin kakara beres nying hareup ka belah wetan anak jeung pamajikan nying hareup ka belah kiblat pahareup-hareup salaki jeung pamajikan anak jeung bapa anak ditukangeun pamajikan ngasrok ka hareup saeutik mun dina upacara militer mah salaki jadi inspektur upacara pamajikan jadi komandan upacara anak jadi pasukan kakara pamajikan mere harga kanu jadi anak di tukang ulah teu dihargaan pok ngomong indung teh ka anakna calik nu geulis emak dek sasauran heula ka bapa budak ungut kakara indungna ngesrok ka hareup gepor cara rakyat baheula ka Kangjeng dalem teh teu naon-naon ka salaki gepor kitu aya awewe modern ayeuna monya pogo jali zaman modern membela hak asasi manusia sarua awewe ge makhluk Allah piraku kudu gepor ka salaki ceuk simkuring teu naon-naon teu gepor ge da teu dititah ku agama ngan ieu mah ngahargaan we atuh ka salaki da salaki anjeun teh ku anjeun dihargaan teh da ku batur mah henteu peupeurieun ku batur disia-sia salaki ibu teh cik atuh ku anak mah jeung ku pamajikan hargaan ngesrok ka hareup kadapruk nyeuh kana lahunan salaki bari nyaklakeun cimata karasa baseuhna cimata pamajikan kana lahunan bari pok ngomong dibarengan ku hate nu tulus ikhlas bari bersih bapana hapunten abdi kitu pokna di subuh kamari dugi ka subuh nu ayeuna abdi teh bobolokot ku dosa lamun anjeun teu ngahampura meureun urang teh cilaka 2 kali di alam dunia ukur siga kieu hirup beungharnyaan henteu pinternyaan henteu di akhirat piraku kudu saimah jeung Abu Jahal mah hapunten bapana abdi kitu pokna grafek cobian ke ibu engke wengi subuh ke mumpung bulan puasa bari nyuuh teh di dalamunan karasa haneutna cimata pamajikan
seasa-asa kerewek sirahna dicekel ku salaki pok ngomong dina mun-munan pamajikan kami hampura ku maneh kami teh teu bisa nyampurnakeun hirup di alam dunya ukur bisa maraban we jeung makean indungna leuwih ti kitu mah teu bisa omat anjeun teh ulah nungtut ka kami dina poe kiamah tepi ka ieu waktu kami teh boro-boro bisa ngadidik agama nu sabenerna can bisa nuduhkeun wudu acan bapak keur ngomong kitu dina mun-munan indung tas ngomong ka bapak nu sakitu mulyana didengekeun ku anak da ngilunging sreuk anak si mata ramai di dinya keneh kakara indungna cengkat gek gigireun simkuring liuk ngesrok anakna menang mapatahan bahasana ge bahasa klise kedepruk nyeuh kana lahunan indungna abdi hapunten ku ibu ta ayat Quran nu dibaca tadi ku murang kalih teh bahasa tafhimul Quran wa wassainal insana biwalidayhi hamalathu ummuhu wahnan ala wahnin wa fisaluhu fi amaini dauhan Allah eta teh ibu hapunten abdi ti kawit ti kandung dugi ka ayeuna abdi teh pinuh bobolokot ku dosa eta teh cek budak umur 7 tahun geura pek ajaran ku ibu parantos ibu ngajaran dikitukeun ku anak nu umurna 30 tahun canda indungna ge can kungsi pan ka salakina deui can kungsi dek kumaha anak nurutanana ta eta teh nembongkeun cirina abdi Allah ka anak ngarah nurutan abdi hapunten ibu patuangan ibu diheurinan ku abdi salapan sasih lamina wahnan ala wahnin dugi kalungse ibu teh hese ngandeg hese calik hese kulem nyuuh kana lahunan indung abdi lahir ka alam dunya ngondang koceak dengek ibu cikaringet bijil sabulu-bulu abdi di alam dunya cipinareup ibu di sadap ku abdi 2 tahun lamina hapunten da dirontok tama kuduaan emak jeung bapak nu kudu dihampura ku maneh ukur bisa ngandung jeung bisa ngalahirkeun maraban jeung makean tepi ka ieu waktu can bisa ngalempengkeun sahadat-sahadat acan omat nyai ulah nungtut jeung ulah nyalahkeun ka emak jeung ka bapa dina poe kiamat brai teh beurang ta salat cai mah pan geus kagolak di dapur mun aya kopi kari ninyuh eueuh kopi atuh cin teh teh asa herang diasongkeun kakara regot minum simkuring dangdan panon poe mah geus bijil dek ka mana dek ngala rezeki keur saha keur maraban anak jeung pamajikan tiap dek ngaleos turun ti imah dicekel heula tuh ku pamajikan wayahna pa antosan sakedap si nyai nuju ka dinya heula teu meunang indit salaki lamun anak can aya dek naon tah dek nembongkeun cirina abdi Allah nu nyaho harga dirina jeung nyaho ngahargaan salaki ditembong-tembong ka anak sugan we anakna jadi nyaho geus nyaho sugan kabitaeun geus kabita sugan nurutan kakara jol anak atuh simkuring dangdan geus make calana lamun calanana kieu rupana kumanehna direret ku pamajikan cokot kaos kaki nu akur jeung calanana reret ieu meureun sapatuna atawa sendalna dibikeun ka salaki meureun ceuk pikirna keur masalah teh beungeutna segede bernuk eueuh piliheun katurug-turug pakaian atuh puguh mani teu mangrupa pisan calana hideung kaos kaki beureum sepatu bodas persis we sada bereskeun ku pamajikan kakara simkuring nangtung tas dicekel ku pamajikan anterkeun tepi ka panto tungtun anakna dipanto kakara timbang terima naon ieu teh nembongkeun cirina abdi Allah kasaha ka anakna suganna kabitaeun sok tas dibikeun bledug sungutna ngomong kumapokna assalamualaikum dijawab ku simkuring bari direntenan kumaha jawabna waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh kakara grewek kana leungeun sasalaman celengok dicium leungeun salaki teu eraheun nyium leungeun nama ka era barang halal ieu kadinya urang mah ari kanu halal era ari kanu haram henteu anak teh nempo weh kakara lesot leungeun manehna krewek anak kana leungeun bapakna celengok dicium ku anakna beledug tina bibirna assalamualaikum jawab ku simkuring prampa sirahna pihapekeun ka Gusti Allah asyhadu bima syahidallah wastaudiullaha hadhihi syahadah wa hiya indahu wadi'ah nun Gusti titip ieu pun anak kagungan Gusti ngan abdi nyaah ka manehna titip Gusti abdi wangsul mugi-mugi dina kaayaan salamet kakara simkuring ngalengkahkeun suku bari lapor deui ka Gusti nu Maha Suci bismillahi majreha wa mursaha
Bismillahi wa'tasamtu billah wa tawakkaltu 'ala Allah wa la haula wa la quwwata illa billah. Lengkahkeun suku ngaleos ti imah. Cadu da inung budak terawani nutupkeun panto lamun tonggong salaki ketempo keneh kajengjen we kieu. Cicing we. Naon cing maksudna? Kapan jelema di mana lempang teranoyon pasti sekali waktu ngareret ka tukang. Ceuk pikirna siga kumaha lamun salaki nempo ka tukang panto geus nutup moal ngeunaheun meureun. Ditempo we. Jauh kalmur batur. Pan urang rata-rata ka semah ge semah keur make keneh sepatu dina teras panto geus ditutupkeun kudu boga imah. Mangga geblug semah teh ukian we dina golodog ulah kitu teh sopan. Grapek ibu bisi caroge sieun di paling batur kitu talaku. Kusabab dibeungkeut ku kalakuan anu hade sin kuring atrok-atrokan jauh kalmur batur da teu poho ka anak pamajikan inget. Dek dahar ngalangkang we ka deuleu pamajikan jeung anak. Asa ngaganyel dahareun ge dina tikoro naon sababna kabeungkeut ku pamajikan. Grapek ibu bisi caroge sieun di paling batur kitu talakuna. Ieu mah ari salaki sieun leungit direbut batur teh. Ari laku beda ti Kangjeng Nabi jeung ti garwa Nabi. Baka tingku salaki sieun direbut batur teh pan geus poho di tengah wadi. Buuk bodas cokot pariuk kelas diulaskeun. Halis kurang kanol cokot langsung wol diwawalkeun. Bujur rada peot angel ditapelkeun. Buuk mereng itu panjang mangeusan teuk-teuk. Jeceng mangeusan cungkir dibeuleum trek-tek digerelengkeun kabina-bina da lain ku eta lalaki mah lain. Tapi tembongkeun ciri ka awewean lalaki bakal kabeungkeut ku awewe nu katembong ciri awewena. Awewe ge bakal kabeungkeut ku lalaki nu tembong ciri ka lalakianana. Ana jol teh sim kuring tas nyaba da macing tengah peuting ge dongkap da terhese. Tergegedor panto tepi kata tangga hudang. Gedor panto inungna panto. Gujru bisa kampung hudang. Tarak ketruk-ketruk sendal atau sepatu disada geus hudang di jero. Pak, centeknya panto bu, mangga ke sekedap. Cing sim kuring. Ngeunah we ngadaguan menyebutkeun sekedap teu curiga. Cek sugan cek sim kuring teh nah make sekedap buating aya hansip ngenong di jero. Teu. Tuh, dageus janji kini miti kawin keneh. Awas maneh ulah wani mukakeun panto. Dina kaayaan kusut masai untung lamun kami sorangan kumaha lamun babarengan jeung batur. Masalah ki datang jol ka dieu inungna ana jol teh tidak pul. Waduh. Bujal ngabeneleh nongtot segede apel buruk. Mehong gedak dina bibir. Remeh nyengklek dina tungtung irung. Untung beuteut dijongklokeun harita keneh oge. Mangkaning patuangan bureuteu ka hareup. Geus rajet tapak ngagaroan pinuh pusing kayo zaman keur-keureuneuh teh harita. Bareng jol salaki teh bari manyuh ngalaporkeun ka teungeunna. Bapana tadi teh ka eta anu nagih segala macam mamawa kampak segala macam beunang teh hasilan henteu. Untung ibu. Untung beuteut dijongklokeun harita keneh oge. Asupkeun heula salaki kalawan hormat. Sina katempon ku anak. Naon ieu teh? Nembongkeun ciri abdina Allah. Tara dina rompok lamun jol pribados pan komandan di imah tangga wajib nanya. Da memeh ini di kapan wasiat heula kade di imah awas panto, awas listrik, awas kompor. Bisi aya mah tanya naon maksudna. Bisi aya kaperluanana catet ta ieu kertasna, ta ieu patlotna. Di mana datang tasnya pan sim kuring wajib nanya saha semahna, aya naon perluna. Tara ngajawab teh. Ret nempo heula kana beuheung. Lamun sakecelak aya kesang dina beuheung ngajawab. Kumaha jawabanana? Sayana naon? Enjing we. Naon sababna? Nyahueun yen di mana salaki beuheungna kesangan pasti eta teh capeun. Jelema capek lain kudu diwawalan ku perkara-perkara nu piamekeun. Tara, cek sim kuring aya naon bu? Teu aya naon. Ciri abdi Allah ditemong. Enjing we. Ibu jeung ku bapak kagak. Ayeuna mah pek we geura istirahat. Tara ngajawab. Aya ku karasa nikmatna ayeuna dicontohkeun ka anakna, diturutan ku anakna, insyaallah moal pati hese-hese teuing ngadidik anak jeung nyitak anak sina jadi abdi Allah. Teu kudu ku pidato ditembongkeun we cirina. Ciri abdi Allah ditembongkeun ku ibu jeung ku bapak, ka garwa, ka putra, ka putu, ka baraya jeung ka tatangga. Mutlak seweputu urang bakal kabitaeun di mana geus kabita bakal nurutan. Sumuhun buru-buru pagojali naon atuh cirina abdi Allah teh diuraykeun ku sim kuring peuting ieu mah moal cukup waktuna tinggal lian bae ku nyalira dina surat Al-Furqan ayat 62 dugi ka 73 atawa leuwih. Di antawis cirina teh wa ibadur rahman
alladzina yamshuna 'alal ardi hauna. Eta nu kahiji. Ciri nu kadua mah wa idza khatabahumul jahiluna qalu salama. Ciri nu katilu mah walladzina idza anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana baina dzalika qawama. Eta cirina teh. Oh, bak kadituna mah tinggalianna ku nyalira. Anu paling menonjol we patali jeung bulan puasa ayeuna cirina abdi Allah. Walladzina idza anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana baina dzalika qawama. Abdi Allah anu soleh mah anu rek ngabdikeun diri ka nu maha suci di mana boga rezeki teh tara kieu teuing tara kieu teuing tara bageur teuing tara kore teuing tegasna tara kaeunteupan ku teuing. Tapi nengah-nengah we wajar siniger tengah teh. Urang mah pan usum bageur ka bina-bina usum koret tapi ka jelema lok-lokan teu barang hakas. Ta ayeuna bulan puasa teh galib di Bandung mah usum bageur ieu teh. Aduh. Komo dek poe lebaran mah. Mani rabeng baki teh di belah kulon mah komo di pelebah dia mah meureunna. Silih kirim jeung tatangga mani kajeun teu zakat fitrah pan ka dituna mah. Muntir-muntir tumis we. Dari barang nama nu kasaksian kucing kuring sigana teh eta keneh geuningan. Sanguna eta keneh tumisna eta keneh da diamuan teh sangu teh geus hanyir da meureun sabaraha leungeun nu minahkeunana ge. Malah tumis kentang mah teu ka bule da teh. Dipindah-pindah tina piring nu hiji kana piring nu dua pan meureun bungbuna teh nyarangsang dina piring tinggal buligir we kentangna. Antong kikituan ibu. Da teu pati aya ti Kangjeng Nabi na teh silih kirim silih tonjolkeun ka aya mah. Malah ari keur jelema anu teu boga mah dikirim teh dasanya mah lain ngeunah teh. Aya kang ngeunahanana tapi gede susahna jelema miskin mah. Jol dikirim ku ibu make baki direngi-rengi ku renda. Dagingna dikeuretan aripis segede silet. Tong diasongkeun kirimkeun atoh nu miskin mah. Tapi disagedengeun atoh teh nyeri deui, naon nyerina? Teu bisa males. Dari teh dibales mah deui sok dicaritakeun. Nanya euy sakitu dikirim ku urang geus 3 poe can ngirim deui si eta ka dieu. Nah dek tuker kitu. Urang make metode kiai baheula aya teh mah. Da teh eleh alusna ajengan baheula eta aya ku ginding palinter eta nu baheulanya. Sakitu teu fungsi ka fakultas subut teh buta huruf dina huruf Laten mah ngan pedah teu buta hate. Da ginding ajengan baheula teh. Tara silih kirim kitu tapi teu ngaleungitkeun duduluran. Rezeki teh digiringkeun ka masjid, bro, di masjid komo dek menjelang lelikuran mah. Kapan taraweh teh geus mimiti hoream ari geus ngalikur mah ka ditu. Jeung mikiran pepetasan keur budak, mikiran sepatu segala macam. Tah geuwat didorong, dirangsang kunaon atuh diumumkeun sanu boga rezeki. Teu ditangtukeun aya kupat teh, aya leupeut teh, di kampung mah aya kulub suuk. Nu boga dung kawung mawa dung kawung. Bako teh atur boga rokok hiji teh aduh mani pada ngalalajonan dikenyot ku sararea eta teh. Di kampung mah kontak batin komunikatif di antara ahli masjid teh. Mimiti salat, geus salat ka karawiridan terus ngadoa, terus nangtung, terus ngasongkeun leungeun bari salawat ka Nabi sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kakara diuk terus dalahar. Lain hayang-hayang teh dar asup ka masjid teh. Naon atuh dikirimkeun ka masjid? Urang babarengan duduluran nembongkeun ciri abdina Allah di jero masjid. Malah malam salikur datang tumpeng 3 likur datang tumpeng di karorehan ku barudak leutik. Oncom ieu euy piceun. Hulu hayam ieu mah rebut di dinya. Nu teu boga teh mending ngareuna pisan. Kenapa kok jali da masjid ayeuna mah aya karpetan bisi ruksak untong di masjid. Pindah make metode modern. Kumaha aya buka bersama ayeuna mah. Diondang sok urang badalahar bersama. Di mana aya sesana wadahan kana tolombong jejel ku suku sing tarik. Amplokeun deungeuna sing pinuh suhun ku putra ibu tengah peuting. Ketrok jelema nu miskin. Ceuk ibu teh manggera garugah. Teu diondang ku kuring teh lain mung kaungahan bisi emang era we daharna pek gerada lahar di dieu ieu da di imah kuring oge ukur siga kieu pek gera taruang. Piraku teu bungahan meureun. Kodok pesakna cokot duit 100 perak. Ieu keur si Ujang isuk rek Idul Fitri bisi teu boga keur meuli es bonbon kok ngan 100 perak. Buka bungkusan tina koran. Tah ieu mang aya kampret.
tah ieu aya samping, tah ieu aya kopeah, ieu teh urut salaki kuring tapi can ruksak. Pek geura pake isu kurang babarengan salat Idul Fitri, tah ieu keur bibi ieu mukena ieu teh urut kuring ngan can ruksak pek kurang pake. Lain teh hayang nu alus ngan eueuh deui we. Kira-kira ibu punten. Jawabanana lain hatur nuhun, tapi jawabanana teh moal boa. Saketlak cimata bijil tina socana. Bari cimata lain cimata nu murah, tapi cimata nu bakal ngondang rahmatna Allah. Malah kira-kira surga Allah ge bakal molongok keur jelema nu bisa ngabungahkeun nu miskin bari ku cara anu hade teh. Tah ciri nu seperti kieu teh ciri nu mulia temong-temong. Eueuh salahna dina danget kiwari. Saya lepasna. Sugan we anak incu urang kabitaeun daekeun jadi abdina Allah kulantaran nempo ciri nu kabitaeun teh. Kusabab sakitu ceuk sim kuring yuk urang temong-temong cirina abdi Allah. Nu kahiji ngarah nu teu nyaho jadi nyaho, geus nyaho sugan kabita, geus kabita sugan nurutan. Nu kadua mah ngarah naon cing? Ngarah urang aya hargaan sing rumaos umat Islam dina danget kiwari keur siga kieu buktina. Kaum muslimin sadayana khususna kapayuneun pimpinan masjid Bapak Kiai Dr. Anas Mustafa ngemban asmana rektor Universitas Islam Nusantara, pengajian simkuring pengajian ringan enteng di payuneun marurang kalih calon kiai santri anu yuswana 10 tahun ka handap. Hapunten ka mahasiswa teu tiasa nyuguhan dina kesempatan nu sanes bae. Ieu mah urang nyuguhan marurang kalih nu bieu teh. Anu lasna eta urayan simkuring teh tina agama nu kaliruna mah tina kakaliruan simkuring sorangan bae. Muga-muga Allah ngahampura. Dina ieu kesempatan mumpung tengah peuting sapurang ngadoa jeung simkuring sasarengan. Mangga. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi auzi'ni an ashkura ni'matakallati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardahu wa adkhilni birahmatika fi ibadikas salihin. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.